Allahumma ya rafi'ad darajat. Allahumma ya rafi'ad darajat. Allah. Assalamualaikum ka Kiai Akik. Waalaikumsalam. Kula tea kieu Kiai. Tatadina kula muriangan bae kahiji. Nomor kadua kula tea dagang ambruk deui aju kula nazar. Lamun aing sehat jeung aing dagang maju aing nazar deuk sodako ka setan. Teu kira-kira teh nazar. Ya alhamdulillah Kiai ti harita teh atuh kula aju awak sehat dagang atuh alhamdulillah. Na ieu nazar kula sah tante. Eh siapa boga masalah kos kitu cek cek Kiai teh. Ai urusan sah jeung teu sah mah gampang teh mah aya kitabna ieu ngan nu jelas mah nu jelas lamun teu dilaksanakeun sok aya mamala sakitu doa. Urusan sah jeung teu sah mah gampang. Jajan nazar maca Kangjeng Nabi ge teu bisa ngarobah. Nazar mah nazar teu bisa ngarobah, bahkan nazar mah dilakukeun ke jelema-jelema anu bakhil. Cak Kangjeng Nabi, aya sedekah kudu nazar. Eta mah pelit tuh kos kitu ngaranna. Geus gampang teh mah urusanana. Ngan ieu mah sakieu doang. Lamun teu dilaksanakeun osok aya mamala. Maka laksanakeun. Tah, kula deuk kalaksanakeun kudu ka saha ieu? Nazar sedekah ka setan. Heueuh nya cek teh. Di makana. Lah aing munajat deui ka Allah. Munajat deui ka Allah nyana saya akik teh, ya Allah ya Rabbi, aya murid kula boga panazaran deuk sedekah ka setan, sedengkeun can pernah pan ieu pamprok jeung setan. Coba ieu kudu ka mana ieu sedekahna? Abdi hayang jelas. Ilham ti Gusti Allah kaditu deui ka handapeun tangkal kayu dinya panggihan setan. Bener kadinya aya di handapeun beringin nya keur istirahat. Hei setan. C kula ieu boga pertanyaan. Pertanyaan naon? Aya warga kula, murid kula nazar deuk sedekah ka setan. Nah, ieu ka saha ieu setan? Cek tuh ai ka kula mah teu kudu disodakohan sebab kula mah rajana. Raja raja. Lamun deuk sodakoh ka anak kula bae cek. Ah, bener. Saha anak? Anak kula mah itu bae tuh nu di pasar, sok ka pasar loba anak kula. Lamun nu sok ngurangan timbangan, ngurangan takaran teh eta anak kula. Hiji. Nomor kedua anak kula eta tah lamun anu di masjid datang pang panderina balik pangheulana eta anak kula. Loba tah anak setan. Geus ka dinya tah lamun nu datang pang panderina ka masjid balik pangheulana eta anak kula. Nomor ketilu nu deket pondok pasantren tapi nyana tilok ngaji eta anak kula. Loba teman nu kitu. Di ditu di Lampung di dieu mah eueuh. Di dieu mah ngaraji kabeh. Bantu. Campur main gaples etik. Bada deui di bulan Ramadan tapi nyana teu puasa eta anak kula. Tah eta bae geus bekeun ka dinya geus. Cep ngaleungit setan. Tah jadi di aku anak nyana di pasar anu ngurangan timbangan, ngurangan takeran, di aku anak setan. Jelema nu ka masjid pang panderina, kaluar pangheulana eta ge di aku anak setan. Ai kebeneran ustad urang kos kitu. Eta ge ustad anak setan berarti. Anu deket pondok pesantren kemudian nyana tilok ngaji kadinya eta ge anak setan. Anu bulan Ramadan nyana teu puasa eta ge anak setan. Besi bengke di imah urang, anak urang teu puasa. Goblok sia anak setan sia. Bah, anak dasar bae. Wah, bapak geja setan burung. Aja mah anak nah seuri, bapak ge seuri. Aja mah dirangkul urang pasetan-setan bae yuk cek. Masya Allah. Ngaku jaga setan teh di, ngaku ka anak-anakna eta tadi. Ya Allah ya Rabb. Tuh batur mah hayang nyaho ka setan lantaran nya nama geus bisa misahkeun diri. Diri teh geus bisa dipisahkeun antara jasad roh. Lantaran geus diatur ku nyana, geus diulik, geus dididik sehingga nyana nganyahokeun lebah-lebahna. Geus nyaho nyana teh bentuk-bentuk setan. Caritakeun ku si Akik setan teh. Nya ketika nyana ceramah, ketika nyana ceramah aya tah. Anu nanya, Kiai, ku nyaritakeun setan-setan bae cek nyana teh pamajikan setan saha? Nya mah tepat-tepat jawabna. Sia diajakeun pamajikan emang aing nikahkeun ya henteu. Aing ngabesan teu diundang ku nyana nikahkeun. Henteu teu jawab aing ka pamajikanna mah. Ngan aing ka anakna mah nyaho. Aing ka pamajikanna mah teu nyaho sebab teu milu nikahkeun. Tapi aing ka anakna mah nyaho. Emang nyaho, nyaho ti Kangjeng Nabi anak setan teh ngaranana Sidasimun, Sabirun, Tawingun. Tah teu ti Kangjeng Nabi tah anak-anak setan. Teh, nu mantak baheula aya ka abah ka dieu jelema nyandung ribut bae. Geus ribut bae nu kolot jeung nu ngora ribut bae. Datang deui ka abah. Cek abah teh aya nyokot cai saember bacakeun dasimun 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 simbreukeun ka nu kolot ge. Cager ge. Sebab eta nu nyieun bahaya teh si Dasim. Jadi si Dasim teh osok ngomongan bae ka nu kolot. Ngomong ka nu kolot, ngomong ka nu ngora, ngomong ka nu kolot. Tah bacakan dasimun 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 simbreukeun ka nu kolot. Lamun gurak paeh-paehnya lamun hirup cager. Eta dasimun. Setan dasim eta. Tah, geus bari mah lamun anu kolot dasim sia. Kahiji jelema anu di bulan Ramadan ngahaja-haja buka wajib qada wajib imsak. Nomor kedua teu niat ti pentingna beurangna wajib imsak tur wajib qada. Nomor katilu sahur ngahaja sahur boga sangka penting kene padahal geus beurang wajib qada wajib imsak. Nomor kaopat nyana buka nganggap geus magrib padahal encan na eta ge wajib qada engke tur wajib imsak. Nomor kalima alaman bana lahu yaum salasi syaban annahu min Ramadan, jelas-jelasan kamanehanana bahwa eta poe teh tanggal 30 bulan Sya'ban dianggap kunyana Sya'ban keneh padahal geus lebaran. Nah dianggap kunyana geus lebaran padahal eta Ramadan keneh, nah eta teh wajib qada wajib imsak. Nomor kagenep alaman sabaqahu ma'ul mubalaghah min madmadah wasinsak, jelema di bulan Ramadan wudu kemudian kekemukna kenceng teuing kotok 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 klok ka jero. Nah atau ka irung sudah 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 kemudian ka jero, nah eta batal puasana wajib qada wajib imsak. Pabatalan puasa yabtulu shaum biridatin, batal puasa hiji ku murtad. Zaid keur puasa murtad batal puasa, naudzubillah min zalik. Wa haidin jeung haid sarwiti di bulan Ramadan puasa berbae haid batal puasa. Aya mani perintah puasa aya jol mani jatama al muqtadi wal mani kutimal mani. Wa nifasin jeung nipas, ketika sarwiti puasa nipas batal puasa. Au wiladatin. manak batal puasana. Au jununin edan batal puasana. Zaid di bulan Ramadan puasa aiprak edan sanajan sakedeung batal puasa. Wa bi ijma'in jeung ayan batal puasa. Sakarin tak ada bihi mabok ngahaja-haja in ama jami'an nahar batal puasa. Nah, sing hade urang kudu ngajaga dalam rangka puasa mikihna nu rapi heula. Selanjutnya hal iftar fi Ramadan arba'atu anwa'in, hiji aya nu wajib bukana seperti nu haid sakumaha tadi nu nipas teu meunang dipaksakeun puasa wajib buka. Sanajan beuki jasa puasa lamun datang haid datang nipas tetap wajib buka. Nomor kedua jaizun minang buka musafir jeung marid, jelema nu ngalancong deka Singapura, ngalancong deka Tasik, ngalancong deka Bandung, ah ieu mah dek buka bae mangga, ah dek puasa bae mangga. Kitu keneh nu gering, cek nu gering teh dirasa-rasa rada kuat ieu puasa mangga, kembali ka dirina bae tah mah. Cek dirina kuat ieu puasa laksanakeun, ah moal mangga sakadar meunang. Nomor katiluna wala wala teu wajib jeung teu jaiz nu edan. Nu edan mah kumaha nyana bae atuh. Wajib bukan teu, menang bukan teu, sebab henteu kataklif mangga mangga bae kumaha nyana bae. Nomor kaopatna anu diharamkeun bukana seperti jelema nu akhirkeun ngodoan Ramadan bari manehanana imkan datadina ai prak rupak waktu eueuh di waktu haram bukana. Zaid tahun kamari teh boga kodoanin 5 poe eta wajib di kodoan di jero tahun eta diungka diengke bae Syawal Lapit Haji Muharram Safar Mulut Sili Mulut Jumadil Jumadil Rajab datang karwacan di kodoan. Aya waktu 5 poe deui teh ka bulan Ramadan eta geus heureut jasa waktu samporet nyana ngodoan di dinya haram puasa haram buka na lantaran mun buka eueuh deui poe pas-pasan ta eta wajib nyana ngalaksanakeun qada di samping wajib mun buka haram sebab eueuh deui jangan ngalengkah ka dituna Ramadan wajib eta haram nyana buka. Nah tah kitulah caritaan tentang pembukaan nu wajib buka, anu wenang buka, anu teu wajib teu wenang, aya nu haram buka. Wa aqsamul iftar arbaatun, ari bagian buka aya opat. Hiji mayazamu fihil qada wal fidyah. Nomor kahiji aya nu wajib qadanya wajib fidyah. Dua hiji al iftar li khaufin ala ghairi, buka lantaran ngarempanan batur nya wajib qada nya wajib fidyah. Ieu mah awewe di bulan Ramadan nyusuan nyana teh mun bari puasa ge bisa, ngan biasa nak bari puasa susu kurang cai atawa hambar geus orok teu daekeun nyusu cerik bae lah. Cak si Sarwiti teh kuat mah kuat ngan deuk buka bae demi anak ku deudeuh deudeuhna jeung nyaah nyaahna ka anak nyana di bulan Ramadan buka. Tak ieu buka na ngarempanan ka anak, besi gering lah besi muriang lah, tak eta engke nyana nya wajib qada nya wajib fidyah, nya wajib qada nya wajib fidyah. Urang keur lempang aya jelema di luhur tangkal kalapa, ka luhur henteu, ka handap henteu. Naik tanggal kalapa ka luhur teu kuat, ka handap besi ragag, nyana tea ceurik di tengah-tengah tanggal kalapa. Eta kan hese tak ka luhur je. Nyebrang itu teu kuat, ka handap aduh asana morosot. Ya gula mah tulungan tulungan tulungan. Nah, ieu urang deuk nulungan nyana ge sarua sebab tangkal kalapana ieu teh 40 meter. Wara ieu tangkal kalapa. Jadi nyana aya di 20 meter. Urang teh nulungan nyana teh ih keur puasa sarua bae. Nah, ieu urang buka puasa nulungan nyana. Buka heula urang puasa lantaran ieu korban dua nana ieu urang. Bari puasa teu kuat aing ka kaluhur. Ngan lamun diantepkeun nyana ragag, urang tulungan ka luhur, ku urang dipapag urangna buka heula, bukana urang nulungan batur, wajib kodok, wajib fidyah. Oh. Nomor kahiji. Nomor kedua al-iftar ma takhiri qada'in ma imkani atayati Ramadan akhir. Buka disertai ngairkeun ngot qada bari manehanana imkan sehingga datang ka Ramadan deui ta eta tea nyana nya wajib qada nya wajib fidyah. Zaid tahun kamari boga kodoanen, kemudian datang ke tahun ieu can kapuasaan, datang ke Ramadan deui can puasa, pan eta teh wajib kodo nya engke sawal ka ditu nya wajib kodo nya wajib fidyah. Kodo nama tetep bae lamun anu lamun manehanana kodoanana 2 poe 2 poe pidyahna mun kakarak satahun ieu hiji berarti saleter sapoe saleter 2 poe 2 liter. Datang ke tahun berikutnya terus tahun hareup encan ka kodoan keneh bae, encan ka kodoan keneh bae, berarti ka 2 tahun tetep bae kodok nama 2 poe 2 poe bae ngan pidyahna berarti tambahan mun satahun jadi hiji-hiji, lamun 2 tahun berarti 22. Ieu mah kesimpulanana pan baheula ieu mah urut keur ngora di Jakarta teu puasa. Jadi kuari teh dihitung teh geus 15 tahun. Geus 15 tahun urut gak bajidor di Jakarta. Kuari sadar geus kolot. Jadi baheula boga kodoaneun 2 poe, lain 2 poe. Sabulan teu puasa. Sabulan teu puasa kuari jarakna geus 15 tahun. Berarti sabulan teh 30 poe. Sapoe na saleter. Kuari geus 15 poe, 15 tahun. Berarti sapoe 15 liter kali 30. Berapa? Kali 30 gegeraan kos hitung hutang bae angel. Jadi berarti 450 kali 15 berapa? Oh, 45. Bener henteu sih yang hitung eta. Nah, ai kodona mah tetep bae 2 poe ngan beasna fidyahna. Kemudian gitu nomor kedua mayazamu fil qada dunal fidyah. Eta masalah eta tadi ta loba datang ka kula simba. Anu nyana nyusuan karena anak. Pak Kiai, saya mau bayar fidyah sama Pak Kiai. Fidyah apa? Saya nggak puasa katanya bulan Ramadan. Oh iya, fidyah. Berapa hari? Sebulan. Jadi berapa liter? 30. Kodonya udah. Emang wajib kodo Pak Kiai? Wah iya iya udah. Iya iya. Katanya fidyah doang. Tak eta jadi nyana meureun ngadenge fidyah doang. Ai kodona henteu. Itu sering itu masih mbak-mbak sering. Jadi si mbak-mbak mah pan kurang ngaji. Ai urang Cilongok, ai urang Cilongok mah nya pidiah henteu nya kodo henteu. Leuwih parah tuh. Tah jadi nya wajib fidyah, nya wajib kodo, nya wajib fidyah. Nomor kedua mayazamu fil qada dunal fidyah, wajib qada teu kudu fidyah. Ieu mah okos mugma aleh. Mugma ale teh jelema ayan wajib qada teu kudu fid. Iya. Wa salisuha ma yazamu fil fidyah dunal qada, wajib fidyah teu kudu qada. Saha ye? Syekhun kabir, aki-aki. Aki-aki umur geus 80 tahun, 90 tahun, anu nya mah diajakan ngobrol ku urang, ai sia saha? Puguh anakna. Iya, aki-aki. Aduh, ke ngobrol deui, urang geus ngobrol tadi tah, urang keluar. Aya baru 10 menit kadinya deui sasalaman deui jeung nyana ngobrol deui, sia saha cek nyana teh. Wah, ya aki-aki brengsek ge kos. Tah ieu kos kieu ye wajib fidyah teu wajib qada. Geus harapan di mana kos kieu geus. Geus harapan ieu mah. Ka pamajikan ge kitu ke Noel nyana. Atuh nangkarak biasa pamajikanna ge. Menang 10 menit Noel deui. Cek pamajikan, heuy, kakara ge cikeneh. Ilah. Heuh, kamari tamah. Jadi lu pohon jasa, Masya Allah, Masya Allah. Nah, ieu wajib fidyah, teu wajib qada. Fidyah lagi poe eta bae asal magrib bikeun poe isuk bawa waka ke isuk magrib bikeun terus bae unggal poe sapoe saleter sapoe saleter sapoe saleter ku bacana kiai lamun disabulaneun bae riwa ulah lamun endek atuh teu nanaon ngan besi rugi maksudna besi rugi kumaha besi nyana meunang 10 poe paeh kan rugi 20 liter tah ka ditu. Ayo besi carita ieu ah cara disodakohkeun we sekaligus atuh masalah nya jadi urang mah teh emang barahan ieu. Sebenarnya di Indonesia mah sangat luar biasa ese caritakeun bangsa Indonesia mah. Hartina bener-bener tawadu, bener-bener itu laleuleus hate. Di urang mah lain lalagaan, urang lamun dulu di Timur Tengah buh diredegna jeung segala rupan. Di urang mah salah dihampura bae, pejabat salah dihampura bae, dulur salah dihampura bae, gede hampura. Mantak pohara urang luar negeri, urang Timur Tengah, urang Amerika, Eropa dulu Indonesia gak kageteun sebab kunaon sih tilok mararah urang Indonesia mah. Masya Allah laleles nararemah di Mekah paling diakui, di Mekah paling diakui ke orang Arab paling sopan orang Indonesia, elehan orang Indonesia. Geus pokona moal aya bae, moal aya di dunia kos orang Indonesia. Beneran ini mah lain lalagaan. Ye, urang luar negeri mah tuh menang salah saeutik. Beuh, sukat sikut bae. Di urang ge aya hiji dua, mesti dianggap lah nu kos kitu ye. Nah, istimewa mantak urang lamun nyaritakeun sejarah ilmu tetep Timur Tengah, tetep Mekah. Ilmu mah ti ditu awalna, tapi pemakaian kadieuna lobaan urang Indonesia. Geus tertulis di sejarah lain lalagaan. Anu pertama neangan ilmu thoriqoh urang Indonesia datang ke Baghdad di zaman Tuan Syekh, kembangkeun di urang kuari kuari teh nu loba jasa nu berthoriqoh teh di Indonesia dunianya nu panglobana di Indonesia berthoriqoh. Bari Habib Lutfi teh teh Habib Lutfi eta teh diangkat sebagai ketua thoriqoh sadunia. Keur ieu mah nya ketua thoriqoh sa-Indonesia kuari sadunia. Lain lalagaan mah eta Masya Allah keur ieu diangkat thoriqoh sadunia kan Gus Dur kaburu jadi presiden ketua thoriqoh sa-Indonesia. Ketua thoriqoh teh pan lain lalagaan, wah kudu nyaho sejarah, kudu nyaho berbagai thoriqoh nu aya di dunia. Mantak urang mau nyaritakeun Gus Dur, urang Gus Dur ieu mun nyana carita tentang thoriqoh, carita tentang silsilah nyahoan jasa. Wari Habib Lutfi nyaritakeun thoriqoh naon bae nyaho, naon bae silsilah nyaho bae. Masya Allah, teh hese jasa urang naon kitu manggihan jelema kos kitu. Lamun nyaritakeun A lan bin anu bin anu bin anu nyahoan nya. Urang mah ka diri urang ge teu nyaho bin. Urang mah diri urang ge si anak saha? Anak abah. Abah sia sangarana. Sanya. Ka'bah bae geus nyaho ngaran Ka'bah. Lah kula cenah keur ditinggalkeun keur leutik keneh sakian teh. Itu nyaho Ka'bah. Eh bapak kolot tuh kumaha bapak kolot geus teu nyaho Ka'bah sorangan teu nyaho ka bapak kolot teu nyaho. Nah ieu di urang tapi eta teh ahli thariqah mah tok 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 nyaho. Kitu keneh thariqah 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 thariqah. Wah, di dunia teh nu mantak urang lamun nyaritakeun tentang fikih pasini terus bae di mana bae bakal pasini. Fikih mah terus bae pasini ketika urang asup ka thariqah kemudian makrifat moal aya nu pasini. Asal geus menemukan wusul ilallah ma'rifatullah wa rasul moal aya nu pasini sebab eta-eta keneh jalan-jalanan nu berbeda. Qadiriyah, Naqsabandiyah, Qadiriyah, Naqsabandiyah, Satoriyah, Utsmaniyah, Tijaniyah, kemudian berbagai-bagai gitu thariqah. Pokokna mah kabeh asal geus wusul eta-eta keneh, hanya beda jalan doang. Ai pikir mah terus bae. Oh cak ieu ki, cak ieu ki, dalil laki deui moal aya repeh-repehna. Terus bae datang ke kiamat pikir mah tentangan bae. Jeung pagede-gede hulu bae. Terus bae atuh sup bae urang ka jero tenang. Geus moal aya memperdulikeun kos kitu. Lantaran geus manggihan kanikmatan jeung kaindahan, hanya nyana anu dibere ku Allah nu ngarasakeun kok. Nu mantak zohir nangkena sabodoan, sabodo geus loba sabodo ka ditu sebab batinna geus dibere ku Gusti Allah kaindahan jeung kangeunahan. Masya Allah. Kumaha eta bisa nyana kos kitu kumaha? Cak Kangjeng Nabi, cak Kangjeng Nabi, wa antasumu khairul lakum in kuntum ta'lamun. Lamun tadi menyaritakeun ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumusiyam, hukum puasa turun ayat eta teh tahun kadua hijrah. Sabada Kangjeng Nabi hijrah ti Mekah ka Madinah tahun kahiji macan aya puasa, tahun kadua turun ayat ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumusiyam. Jadi diinstruksikan puasa tahun kedua. Sementara Kangjeng Nabi di Madinah 10 tahun. Kangjeng Nabi 10 tahun cokot satahun teu puasa 9 tahun. Jadi Kangjeng Nabi puasa 9 tahun. Kuluhan nawakis kabeh 29, hanya satu nu 30 poe. Kangjeng Nabi puasa teh 29 29 29 29, hanya sekali nu 30 poe. Pikih cerita anak ketika turun ayat wa antasumu khairul lakum in kuntum ta'lamun, puasa aranjeun kabeh leuwih bagus ka aranjeun ge lamun nyaho. Berarti kan berbicara hikmah. Lamun tadi berbicara hukum kaparduanana, lamun carita kaparduan berarti hukum. Tidinya aya syarat jeung aya rukunna. Nah, diijmakanlah ku ulama, ditinjau tina ayat, kemudian ucapan Kangjeng Nabi, jadilah sebuah ketentuan hukum. Ialah fikih, wajiblah puasa syarat sekian, rukunna sekian, pembatalanana sekian. Ialah hukum tina hiji ayat ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus syiyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun ayyaman ma'dudat. Hese urang mah lantaran urang mah teu nyaho asal usulna, asbab wurudna teu nyaho, asbab nuzulna teu nyaho, kemudian jadikeun syarat jeung rukunna ge hese lain lalagan, kudu dibongkar melalui usul fikih. Nah, tarima asak bae geus urang mah ijma ulama. Mantek lamun Muhammadiyah teu makekeun ka ulama, boloon. Bohong deh nyana. Dek dang ti mana atuh zaman Quran ge hese. Maca hadis ge atuh hese. Nyana ge sebenarna mah hate leutik mah percaya ieu nggak embung ngomongkeun gengsi ka NU. Sakitu doang. Geus antepkeun atuh nyana-nyana aja sarua puasana mah ka Allah. Urang-urangan urang mah ngeunaheun geus aya anu mangrangkumkeun Imam kitu Syafi'i. Ah embung make Syafi'i lah. Hayang make Hambali bae sebab urang boga tatangga Haji Hambali atuh mangga. Sing hade bae besi salah ke Hambali eta deui. Atek menang Hanafi bae hegae dek make Maliki mah Pokona mah mazhab anu opat mah mudawan, silakeun tah geus. Baik dek make nu mana-mana ge. Acan urang mah deuk pindah-pindah bae. Kumaha pindah-pindah teh? Poe ieu puasa teh deuk make Syafi'i, isuk make Hambali. Hei. Engke poe kaopat make Maliki, poe kalima mah poe katilu make Maliki, kaopat make Hanafi. Eh, balik deui ka Syafi'i atuh mangga bae. Eh becus mah. Atuh mangga bae teh Habib Said Maliki Mekah nu mantak disebut Said Maliki. Eta teh nyana teh mazhab Maliki nu dipake ku nyana nama lain Maliki bae. Nyana kadang-kadang satahun make Syafi'i, kadang-kadang satahun make Hambali, kadang-kadang make kitu Hanafi, kadang make karak Maliki. Eta teh kumaherna dina mazhab. Maher dina mazhab. Urang mah, urang ye, urang hebat. Urang mah teguh dina Syafi'i bae. Wajan kuku mah geus Syafi'i bae urang. Ge geus kapepet-pepet ka karak. Geus kapepet ka karak urang. Neangan. Hebat. Sebenarnya ieu nu paling hebat bah. Nu kos kieu nu paling hebat mantak diakui dunia ge. Urang Mesir ge, urang Mesir anu manehanana hebat jasa elmuna ka urang Indonesia mah. Oh tak. Angkat topi ke urang Indonesia mah sebab terus bae Syafi'i. Pajar pinter horeng nyahonangan eta etana. Nyahonangan. Ya Allah ya Rabbi. Urang mah kuari dek munggah haji bae, dek munggah haji bingung. Lantaran naon ieu, kumaha toapna? Lantaran ieu batal deui, batal deui, aya nu teu jadi-jadi toap teh. Lantaran toap kemudian batal, toap batal lah, teu kudu boga wudu lah cek jalan geus terus bae. Masa kitu sih? Sedangkan syarat toap kan kudu boga wudu. Ieu geus teu boga wudu ja batal deui, batal deui kan nek nek mempertahankan sampai ja moal bisa, batal deui, batal deui kajian kumaha ge. Gampang kos kitu mah. Urang taklid ka mazhab Maliki. Taklidna ti iraha sapaket taklidna teh kuduna wudu jeung toapna, toap jeung wuduna, berarti sebab eta ta'alluq wudu jeung kitu kana toap. Ah, kos kitu mah hese cenah, sia mah dibere babari ge hese keneh bae yo. Geus bae geus kieu atuh wuduna wudu Syafi'i nu bodoh mah, engke toapna toap Maliki jang nu bodoh masalah. Jang nu bodoh mah dikitukeun ge hese keneh bae. Aing mah cenah kumaha aing geus kumaha sia bae atuh geus. Siapa yang bodoh mah geus lah. Lah cenah pangeran mah tuh geus ngahampura bae ka aing mah. Aing ku daekna ge ka Mekah geus pohara sakeuna geus. Wah moal ngadengekeun kiai ribet sakeuna teh. Atuh los. Oh masalah. Tah mah kos jelema anu ieu teh anu kompetisi. Gara-gara calon lurah kemudian terepeh nu ieu menang nu ieu eleh, akhirna nu elehnya masjid. Ieu baheula ieu mah, baheula ieu mah carita. Akhirnya ieu masjid kan deket tah. Wah, oh, atuh kan dirinya make promosi. Woi dulur, maningan ke masjid ieu anyar cek ngono. Ngeunaheun dipake nage. Al jadid ladid walau kal hamid. Eh pan kitu amat. Tah ieu ngeunah, ieu geus sarua dulur, ulah sok ngahajakeun ka nu anyar geus bogo masjid urang mah heubeul kompetisi nyana. Masyarakat supaya nu cak ieu ka ieu, cak ieu ka dieu, cak ieu terus bae kompetisi. Woi, maningan ka nu ieu cenah di dieu mah aya tahriman. Woi ngeunaheun. Di dieu ge aya sholawatan. Woi kompetisi-kompetisi ujung-ujungna, ujung-ujungna kieu. Dulur, ngeunaheun geus salat di dieu mah geus teu kudu wudu ngeunaheun cak ngeunaheun. Tolol teh jelema. Ya, pokoknya salat kan itu mah kudu wudu bae, di dieu mah teu wudu ge jadi bae cek teh. Masjid anyar mah. Geus nu narimana mah pangeran ieu geus asal asup salat beres. Atuh pinuh di dinya tuh. Jelema barodo atuh. Ya, asal datang kadinya salat teu kudu wudu. Nyampe ke deui masyarakat dulur di masjid anyar mah asal salat bae teu kudu wudu. Ngeunaheun cek. Pada eta hese tah kos kitu tah. Nisbat di nu bodo mah ieu ge kitu toap. Padahal mah gampang. Kurang wudu ku ari nih taklid ka mazhab Maliki. Kurang belajar wudu Maliki sarua wudu mah. Jeung wudu sapingan pedah beda na nyana mah ieu doang urang mah ngusap sirah ai nyana mah dikumbah nu mantak nyana mah kumbah kumbah ge kitu dan set ka dieu kana sirahna beres. Jadi geus geus ka dituna toap amprok antal jeung awewe teu batal. Mazhab Maliki, mazhab Hanifi, nyan Hanafi nyana mah antal jeung awewe teu batal. Eta kula waktu kamari ngainstruksikeun ka jamaah Maliki. Wah beh Maliki atuh ngahaja haji pendi masalah awewe teu batal. Asal tak teu batal. Terus sia mah oplo. Itu teu batal ge ulah dikitu-kitu. Teu bareres. Anak buah teh teu bareres kabeh ge. Masya Allah. Nah, urang lamun bisa mah geus bingung nah ulah ge talpek. Ulah talpek teh kumaha? Nah, pembatalan anak kan keluar ai hitut mah kabeh ge Hanafi, bari kabeh batal, ngising batal. Ulah kieu. Geus aing mah pas hitut. Hitut. Anjing sia batal henteu. Cak sa henteu, cak Hanafi hitut batal batal cak sa sia. Sia mah Hanafi urang lembur sia meureun. Hitut mah batal kabeh. Lamun keluar getih tah cak Syafi'i teu batal, cak Maliki batal. Urang taklid ke mazhab Maliki terus kunturang keluar getih atau mimisan atau titajong kan keluar getih batal lah cak Maliki. Dah ketika urang keluar getih batal, perang nyana tetep bae ah sia batal tak keluar getih aing balik deui lah ka Syafi'i. Atuh nu kira batal sia. Oh batal-batal talpek karena tadi ti Syafi'i ka Maliki, ti Maliki barang keluar getih ka Syafi'i deui. Engke di akhirat cak Syafi'i teu sia lain mazhab aing sia. Lantaran sia geus kaluar ti aing ka Maliki sia. Cak Maliki lain sia ge cak batal aing sia kudu balik deui ka Syafi'i. Ya kudu kumaha ni malaikat seret nerakakeun. Talpek eta teu meunang tah kos kitu mah di hiji pagawean talpek. Nah ieu mah keur carita urang lamun nyaho mazhab ngeunaheun ah deuk Syafi'i bae ah Maliki hegai ngeunah. Justru ikhtilaful ummah rahmatun. Bedana ulama, perbedaan ulama jadi rahmat lain jadi pacekcokan. Ku hari di urang mah perbedaan teh jadi pacekcokan. Kunaon eta? Lantaran ego. Asa aing bae kabeh ge ulah asa aing. Oh, hormatilah. Ikhtilaf cak Gus Dur teh mah perbedaan itu harus kita hormati sebab dia punya dasar. Berarti kita harus menghormati dasar dia sebagaimana dia menghormati dasar kita. Eueuh masalah. Pacekcok teh ngan di urang mah jadi masalah sebab naon? Aya ke Fir'aun-Fir'aunan pan urang mah. Mana ke Fir'aunana? Kunaon sia teu nurut ka aing eta Fir'aunna. Ja urang mah ngaji teh lain titah nurut ka urang Allah. Geus sakitu. Ketika teu nurut ka urang mangga. Kadanan cara wali embung jeung murid. Besi naon? Besi mere. Urang mah lain wauhan murid abeh mere pan belon eta. Sabalikna wali urang mah. Bantak jara rauh jasa urang mah jeung Allah. Nah, wa antasumu khairul lakum. Puasa maraneh kabeh leuwih bagus ka maraneh kabeh in kuntum ta'lamun mun maneh nyaho. Berarti berbicara hikmah. Nyaho henteu sih hikmahna puasa sehingga bagus jasa. Emang kumaha kitu hikmahna? Cek Kangjeng Nabi hikmahna laparan beuteung, hauskeun hati, leuleuskeun awak, niscaya lanazara qalbuka ila Allah, niscaya hate maneh bakal neuleuh ka Allah. Ambuh. Laparkeun beuteung urang, hauskeun hati urang ka Gusti Allah. Kok bisa kos kitu sih? Sebab dina ngalaparkeun beuteung, ngaleuleuskeun awak, didinya bakal aya katoharohan ruh, bakal aya kasofaul qulub. Mantak Imam Syafi'i ngadu Allahumma amnun alaina bi sofail qulub wa hab lana sahihal muamalah fi dunya. Nah eta teh sofail qulub, bening hati, bening hati, bersih hati. Moal bisa bagi jelema nu deuk hayang nyaho jati diri tanpa puasa, moal beunang. Puasa kelehkeun beuteung urang tina kadaharan, ngajauhan watak hewan-hewan, leleskeun awak urang ku sebab urang lapar awak jadi leles, seakan-akan urang keur menyiksa awak urang, siksa awak urang ku urang, beuteung laparan ku urang, kemudian hate horenganan jadi bersih, teu karasa ku urang teh hate teh jadi bersih, aneh, ruh jadi suci, taharatir ruh wa safail qulub, nazara qalbuk ila Allah, ya Allah, hate bakal neuleuh ka Allah. Wa antasumu khairul lakum, puasa leuwih bagus ka aranjeun kabeh in kuntum ta'lamun mun maneh nyaho. Sebab naon? Dina ayat nu itu nage la'allakum tattaqun, menawa anjeun takwa. Artina kunaon? Puasa eta supaya jadi takwa. Takwa teh naon? Nganyahokeun diri urang bahwa diri urang hamba sieun ka Allah, maka urang nuturkeun aturan Allah. Bakal akur puasa mah nu sugih jeung nu susah. Nu sugih puasa mah teu dahar teu nginum teu jima, nu susah ge teu dahar teu nginum teu jima. Sugan aya perbedaan, jang nu susah mah ti isuk-isuk ti subuh datang ka magrib, jang nu sugih mah salantaran loba duit datang ka lohor bae jang teu akur. Wa anta subuh khairul lakum in kuntum ta'lamun. Akur bae nu sugih jeung nu susah. Nomor kahiji. Nomor kedua bakal nimbulkeun talattuf wa tarahum. Sebab naon? Hate geus bening. Ketika urang sapoe dua poe ngarasakeun lapar, awak lilis, hate beuki caang, beuki caang, beuki caang, beuki caang, roh beuki bersih, beuki bersih. Neuleuh urang ka jelema nu susah, bari mikir horenganan lapar teh kos kieu, mana teuing batur anu terus-terusan lapar. Timbul talattuf wa tarahum, hayang mere. Nu matak jelema nu boga di bulan puasa mah sapelit-pelit dan nu sugih tetep bae, sapelit-pelit nu boga tetep bae aya merena. Aya bae merena di bulan puasa mah. Sebab naon? Hatena keur diurus ku Allah. Teh beuteungna ku urang di laparan, awak leuleus, mulai hate nyai-nyaian neuleuh ka Allah. Adapun neuleuna ka Allah nisbi, kumaha kekuatan diri urang. Urang lamun ditanya, siap puasa? Puasa. Dahar atuh embung, kurang sieun. Sieun ka saha? Ka Allah, besi disiksa ku Allah. Eta kan keur neuleuh ka Allah melalui syariat. Jelema ngelempre bae sia kos teu boga duit bae atuh dahar embung aing. Atuh dahar bae duit aya naon aya beulieun loba. Teu aya aing mah teu kajian teu berarti duit di bulan Ramadan mah. Kunaon emang sieun ka Allah. Eta kolbuna bentak. Teu nu sugih teu nu susah. Kumaha sia kunaon lapar. Non kitu ngaranna nyanghe bae. Lapar. Emang kunaon puasa? Atuh meuli bae teu boga duit pantes atuh sia mah. Teu boga duit ieu. Nu teu boga duit, nu boga duit tetep bae. Berarti di dieu aya naon ieu? Aya nimbulkeun keistimewaan jiwa urang sehingga urang tertata rapi. Jam kurang dideleukeun we, deuleu ulu kakarak jam 4 2 jam deui geus dihitungan bae. Neuleuh deui oh jam 5 sajam deui. Neuleuh waduh setengah jam deui gelas geus dikiekeun bae gelas. Sia naon setengah jam deui diambean. Aing ngambean mah geus seger segini. Suara jasa. Eta teh lain lalagata. Jadi urang teh dididik, disiplin, nu sugih nu susah tersiplin ku ayana bulan puasa. Wa antasumu khairul lakum in kuntum ta'lamun, mun maneh nyaho, sehingga orang terdidik, tersiplin, nu sugih nu susah tetep bae bareng bae bukaan. Masya Allah karim. Nu paling istimewa la'allakum tattaqun. Ieu teh nimbulkeun pengabdian nu sejati ke Gusti Allah. Mentek didinya terbagi engke bakalna puasa. Hiji aya puasa awam. Puasa awam teh hartina puasa sakumaha tadi. Berang teu dahar teu nginum teu jima sakikituna bae. Adapun nu lain mah teu milu puasa. Mata teu milu puasa. Ceuli teu milu puasa. Malah mah makin bulan puasa makin dicocokkan nu make ka dieu teh tah. Naon ngaranna? Tuh ban sia mah nyaho je boga pan. Jeung osok. Mata dideleukeun bae ka televisi, ceuli dipinuhan. Jadi nu puasa teh ngan sakadar beuteung teu dahar teu nginum, zakar parji teu dima, ngan sakitu doang puasa awam. Ieu mah nu kos kieu mah yeuh disangsikeun asup ka sorgana. Sebab ieu mah puasa teh pupuasaan. Can ka asup puasa nu kos kieu. Masya Allah. Okos nu munggah haji lolobana macan jaradi haji. Sebab urang munggah haji teh ngan sakadar deuk neuleuh Baitullah doang, muteran Baitullah. Henteu nyahoeun makna daripada Baitullah. Baitullah teh di dinya teh bait Allah, rumah Allah. Urang teh kerja di tamu Allah. Lamun urang sakadar neuleuh Baitullah doang, berarti ieu haji zahir. Ketika urang boga rasa ieu teh imah Allah, batin urang kapanggih jeung Allah, maka sikap urang bakal pinuh ku adab. Ditatalah urang di hareupeun Baitullah kira kudu kumaha, sebab keur di hareupeun Allah lain aja sosotingan. Beuh, tawaf di syuting kotrek kotrek kotrek. Datang ka imah tuh bapak lagi syuting. Tawaf bapak tuh lihat tuh. Beuh, bohara ngarendeng jeung orang Pakistan. Ada kan misalnya. Mending lalaki awewe deh. Tinggal anakna bae, bapak begini amat bapak ini. Masa tawaf sama awal orang lain? Iya, bapak hebat ini. Ini jangan mah kur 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 tawaf kekikian. Wah, kayaknya bapak mah gila kali di sono. Maknana Baitullah berarti didinya aya Allah. Batin urang teh kapanggih jeung Allah. Lamun urang kapanggih jeung Allah penuh ku tadarru urang, adab dipetakeun. Ketika urang berangkat ke Arafah, di Arafah teh urang teh keur ditongton ku malaikat. Allah ngerahkeun seluruh malaikat nonton ka jelema nu keur wukuf di padang Arafah. Deukeun coba hamba-hamba aing, cak Allah, aing nu sangat deukeun. Urang keur ditongton ku Allah, ditongton ku malaikat. Kumaha perasaan urang ketika urang di hadapan ku Allah? Lain zahir, batin urang teh keur jeung Allah. Kitu keneh ketika urang di Muzdalifah. Di Muzdalifah teh mulung batu. Urang teh seakan-akan dek ngalempar setan secara zahir nurutan Kangjeng Nabi Ibrahim alaihissalam. Padahal keur miceunan zahir, keur miceunan nafsu-nafsu urang, miceunan dosa-dosa urang. Satu batu piceun ku urang, nafsu urang. Laum piceun, bismillah, Allahu akbar, tek. Hawa piceun, bismillahi, Allahu akbar, tek. Terapkeun zahir kana batin. Urang wudu ge lamun wudu zahir bae mah kieu-kieu bae. Tapi lamun dibarengan ku batin, zahir urang wudu, batin urang wudu. Zahir urang kakemu, batin urang kakemu. Zahir urang teh ka irung, batin urang ka irung. Zahir urang ka beungeut, batin urang ka beungeut. Zahir urang ka leungeun. Jadi ketika urang beres wudu zahiron wa batinan, engkena bakal sieup ka deuleuna. Itu kene salat, salat zahir kos urang, salat batin nu mantak tanha anil fahsya wal munkar. Salat eta nyegah tina fahsya jeung munkar. Tapi kuari mah kan salat mah salat, fahsya jeung munkarna henteu kacegah, berarti can salat. Encan salat lamun ki haji salat tapi ngridit keneh, encan salat hakikatna mah. Sebab teu tanha anil fahsya wal munkar. Namun ki haji salat tapi masih keneh ngagulingkeun, ngagunakeun duit bank, encan salat kajen kumaha ge. Sebab bunyana bener-bener salat tanha anil fahsya wal munkar. Dan selanjutnya ialah urang kakarak datang ka zahir, sehingga dibuktina kuari boro-boro pamarentah urang ge kos kieu keneh. Ndek iraha urang datang ka paeh teu ngurusan batin. Terus-terusan urang mah ngurusan nini-nini bengking bae teh tadi ge. Silaturahmi ngudag nini-nini, dagang ngudag nini-nini, ngameteran sawah ngameteran nini-nini, ngaji urang mah hayang kapanggih jeung nini-nini. Atuh seserian nini-nini nya gincuna gede jasa. Ngacai deui ta nini-ninina. Ya Allah ya Rabbi, horenganan urang lamun dibuktikan kos komo Kangjeng Nabi mah. Kangjeng Nabi mah lewat neuleuh bangke embe. Cek Kangjeng Nabi naon eta bangke embe? Nu bogana resep henteu ka bangke. Iya tuh henteu. Urang mun dibere daek teu hayang. Dunia eta kos bangke embe. Nu bogana ge embueun teh ka bangke. Urang kuari lamun ngudag-ngudag dunia berarti urang ngudag-ngudag bangke. Urang lamun teu dikitu-kitu moal jadi norekoh. Urang mau norikoh teh boh justru hayang dunia. Kabeja ku batur torikot boh murid dikumpulkeun sia nu sugihnya ye. Ayo sumbang atuh mama ieu. Insyaallah. Yang tarekat teh teu paruguh kuari mah. Tarekat teh titah miceunan dunia nafsu jeung setan, endahan ngagugulung nafsu jeung setan. Nah, inilah nu mantak urang batin wa antasumu khairul lakum in kuntum ta. Lamun mun maneh nyaho bahwa puasa eta leuwih bagus lantaran naon? Lantaran puasa teh endek nempokeun batin urang ka Gusti Allah. Nu mantak Syekh Junaidil Baghdadi neangan guru datang ka ieu lain, datang ka ieu lain, datang ka ieu lain, datang ka ieu lain, plek aya kapanggih guruna. Wah, ieu barang kunyana ditaliti teu buka-buka puasana terus bae, geus 20 tahun teu buka-buka puasa. Buka teh ngan sakadar lebaran tasrek, lebaran tasrek, lebaran tasrek. Ah, cek Imam Junaidil Baghdadi, iya nu aing kudu diguruan mah. Nyana asup ka dinya ngaguru. Terima biasa norekat. Beres tamat tidinya hayang puas boga guru. Neangan deui guru torekat teu kapanggih, teu kapanggih. Aya jelema masyhur jasa saat eta. Pohara jasa muridna ge ribuan, kamasyhuranana pohara jeung kacaritakeun ku batur teh jada teh ahli Allah, diintip ku nyana teu pernah puasa dahar bae. Bingung cek saya Junaid teh, berarti can usul ilallah nyana. Ketika nyana ngaguru di nu pertama maka karak nyana boga hati-hati doang ihtiyat, geus rada nyai-nyayan ngan encan usul. Begitu kapanggih jeung guru nu kadua, endek ka guru nyana tapi ieu mah guru tilok puasa. Isuk-isuk ngawudu. Berang seetik dahar. Brrr, sore dahar deui. Aya makan malam sagala. Cek Syekh Junaid ai masurna mah pohara, muridna ribuan. Tapi kok teu pernah puasa? Ieu aneh cek. Jadi ulah ieu aing ngaguru ka nyana. Sedengkeun hayang ieu teh batin teh hayang usul ilallah. Geus ngaguru di nu pertama. Tapi can aya kapuasan, ieu manggih guru ku kabehan dituduhkeun ka dieu tapi ieu mah teu puasa-puasa. Karek datang, "Assalamualaikum." Ulah sok mang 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 cek guruna. Ulah neuleuh daharna. Turutan mama daharna ku sia. Nya geus kaget. Cih. Urusan puasa mah gampang cek nyana. Ja orai ge loba nu puasa. Hewan-hewan ge loba nu puasa. Ya geus. Mun endek berangkat ka Allah, dek berangkat hayang usul ilallah, ayo ku guru di dieu. Teu kudu puasa jeung mama mah dahar bae. Cek dia pan kieu amat. Ah, cek kira teu jadilah geus dina hate teh. Ah, encan ge ngomong aya teu jadi mah geus indit. Ih, padahal kanyahoan bae. Aing moal moal geus indit teu kudu mama moal maksakeun aing. Balik deui bae ka ditu ka sok puasa. Emang di jero hatena dek balik deui ka nu puasa. Balik deui nya ka nu puasa ka ditu teh. Nya di jalan ge geus puyeng we nya ji. Pan tapi pan nya nyahueun bae nya cek nya. Ieu aing dek balik deui nyahueun cek nya. Nah, ieu si kumaha mang-mang, aing mah mang-mang. Balik deui datang da ka nu puasa bae. Datang ka ditu pan teu jadi atuh guguruna ka ditu. Ka ditu deui balik deui jadi. Cek guru nu sok puasa teh. Ulah ka dieu. Ayo ka balik deui ka ditu. Sebab sia mah wusulna bakal di ditu lain di dieu. Ulah di dieu, sia mah nganurutan puasana doang, ibadah nu lain mah teu teu diturutan. Yeuh, aing ka ditu dicarekan ka dieu dicarekan. Wah, cakena ieu teu beres sih kos kieu. Ayo ka ditu lanjut. Ulah di dieu. Sia mah ngan saukur nurutan puasana doang. Lain ka Allah sia mah nurutan teh ka makhluk. Teu jadi teh mah kos kitu mah ibadah. Allah. Nyana geus terngiang-ngiang Syekh Junaid balik deui ka ditu ka kiai anu sok dahar bae teh. Datang ka hareup, datang ka jung geus kieu bae kiaina. Hayo sia geura ka dieu. Hah? Hayo sia geura ka dieu. Balik ka ditu sia, puasa bae geus sia. Aduh, teu beres sih urusan ieu. Langsung ada sujud hampura mama ieu. Nek dihideung nek dibeureum ku mama mah bae. Pokona kula mah nek ku guru bae kageus ka mama. Di dieu mah dahar bae kajeun. Lah sabodoh. Alah lamun geus kos kitu kudu pasrah. Deuk kumaha teh kumaha pokona mah deuk dahar teh deuk nginum bae hayu bae. Sebab usul ke Allah mah lain ku puasa. Lain ku dahar, usul ka Allah mah ku sofail qulub. Bersih hate, dahar bae ge ai bersih hate mah usul ilallah. Puasa bae ge ai hayang sugih mah moal usul ilallah. Puasa bae ge ai hayang berkaromah mah moal usul ilallah. Puasa bae ge hayang dihebat-hebat ku batur, bejakeun aing mah puasa bae kitu moal usul ilallah. Heh, salah sia ibadah kos kitu. Geus mama mama bae cek mah. Eh, dar. Dar ngana. Geus dahar. Nambah. Aduh, mama. Ai deui nambah mah jarak wali we ieu seubeung kene. Aduh, nusun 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 nusun. Ya udah. Geus dahar ke pondok, sore-sore. Nah, dahar. Dah, nyana dahar wae aing irah dididikna cek ieu dahar terus-terusan. Turun-turun dahar dipanggil dahar terus sore dipanggil dahar. Sore bang dah kabelah dieuna terus dididik. Jadi puasa jeung dahar bakal akur lamun bening hate. Ngan metode doang bahwa lamun urang lapar ieu hate jadi bersih. Aya jelema nu kudu bersih hatena seubeuh bae. Sebab manusia diciptakan ku Gusti Allah beda-beda karakter. Aya nu mun lapar peureum bae eleh careuh mah. Aya nama lamun seubeuh peureum bae. Sabalikna aya nu mun seubeuh buringas. Aya lamun lapar buringas. Geus kumaha karakter-karakterna. Mama murid mama teu kabehna dahar tuh nu itu mah titah puasa bae. Tuh nu itu mah malah mah aya nu 40 poe teu meunang dahar teu meunang inum. Itu mah tuh saminggu nu teu meunang daharna, nu itu mah 3 poe teu meunang dahar, nu itu mah sampai sapeuting sakali doang daharna. Ai potongan maneh mah Juned. Segala sia mah potongan dahar. Ayo dahar bae. Beuh, cek Juned aing burung dianggap tukang dahar cek teh. Dahar sia mah. Dahar kobloh dieuna dicarekan. Moal wusul ila Allah sia dahar bae mah Juned. Ambo. Cek aing hese jasa ieu boga guru kos kieu jasa. Mana aya wali dahar bae eueuh dongengna ja Kangjeng Nabi na ge baheula carang dahar. Atuh kabelah dieuna para sahabat anu usul ilallah mah carang dahar. Kabelah dieuna para tabiin tabiin usul ilallah mah carang dahar. Eueuh dongengna du dahar bae usul ilallah. Sia mah datang ka dengan dahar doang. Je. Cek nyan aya aing si kudu kumaha ieu. Teu dahar salah dahar salah. Horenganan kos kitulah guru mursyid mah. Maksudna dahar jeung teu dahar teh ka Allah bae. Puasa ulah hayang nanaon imam mun ditanya sia keur naon puasa? Puasa naon hizib. Eta salah moal wusul ilallah. Sia keur naon ieu puasa? Puasa naon aing puasaan hikmat geus 3 tahun abeh tamu loba ambalayah budak. Neraka jahanam eta. Sia keur naon ieu puasa? Abeh naon? Dagang abeh laku. Puasa-puasa teu beres. Eta lah puasa-puasa fikih. Puasa-puasa zahir, puasa batin mah Allah. Hiji be. Kulantaran diparentahna ku Allah puasa teh. Cak guru Ki Junen. Allah nitahna ngan Ramadan doang puasa. Salian Ramadan mah teu dititah ku Gusti Allah. Adapun puasa-puasa nu lain tamanang Kangjeng Nabi. In kuntum tuhibbunallah fattabi'uni fattabi'uni yuhibbukumullah. Nek dituturkeun itu mah angga Kangjeng Nabi. Nek teu bae langsung ka Allah mangga. Nu pusat mah puasa mah Ramadan doang. Allah tah nu nitah. Hiji. Sejenna mah Kangjeng Nabi. Matak sia dek puasa ka Allah, dek teu puasa ka Allah. Ulah nurutan guru. Ieu mah dahar nah ja guru aing ge dahar bae. Eueuh beresna sia kajian hukum. Allah. Ulah sok nurutan manusia, ibadah satungtung nurutan manusia eta mah ngaranna ibadah zahir. Ibadah batin mah hiji bae Allah. Sia kajian guru ka mana Junaid? bae. Lamun satungtung nurutan manusia bae moal wusul ilallah. Hiji bae Allah, puasa cak Allah, teu puasa cak Allah. Kukumaha ge cak Allah bae, ge geura tereh geura ge. Ge geura ge tereh ge. Ayo dipetakeun Syekh Junaid teh, anggap maneh teh keur ka Mekah Junaid. Lamun ka Mekah teh kan kudu make pakaian ihram. Begitu datang ka Baitullah teh maneh teh kudu tawaf. Di dinya teh kan jadi tamu Allah, ulah jadi tamu Arab. Tidinya maneh sa'i ka Allah karak cukur selesai tahalul. Yeuh awak maneh teh Masjidil Haram Junaid. Tah qalbu teh eta teh Baitullah, puterkeun ruh maneh di Baitullah, jadikeun roh maneh tamu Allah di diri maneh. Ieu teh kabeh diciptakeun jangka Allah Junaid. Sok lamun urang dek ka Mekah mah jadi tamu Allah teh kudu make visa, kudu make kendaraan ka ditu, kudu make paspor, kudu make biaya. Tapi maneh mah hayang jadi tamu Allah sapoe sapeting bisa 600, bisa 360 kali kapanggih jeung Allah. Maneh jadi tamu Allah sapoe sapeting 360 kali kapanggih jeung Allah. Asal bisa. Sok. Berem, berem, sidakep, sidakep, cekel hate, cekel gelbu. Sok rasakeun bahwa di diri maneh teh di jero aya Baitullahan. Hah, wa tahhir baiti lit taifina wal akifina. Sok bersihkeun ku maneh hate maneh. Ulah aya nu narangtung di jero hate. Tahhir baitia qalbu, sucikeun li taifin wal akifin war ruk'is sujud. Ulah aya duniaan, ulah aya makhlukan, ulah aya nafsuan, bersihan toapkeun roh maneh di dinya, moal kebal kapanggih maneh jeung Gusti Allah geura ge. Teu kudu puasa, dek puasa mangga, dek dahar mangga. Beda horeng perjalanan batin mah. Urang mun kuari nyaritakeun puasa nu tadi, puasa parentah Allah Ramadan melalui fikih. Tadi teh puasa umum, kuari urang naik ka puasa khusus. Ilukeun raga urang puasa. Lamun tadi teu dahar, teu nginum, teu jima, kuari raga urang pilukeun puasa. Puasakeun mata, puasakeun ceuli, puasakeun irung, puasakeun sungut, puasakeun leungeun, puasakeun dubur kubul jeung suku. Sok milukeun puasa. Ulah sadeuleu-deuleuna, ulah sadenge-dengena, ulah saambe-ambena, ulah salempang-lempangna, ulah sacekel-cekelna. Sakumaha Allah ngainstruksikeun puasa, puasakeun raga urang. Ilah puasa khusus, puasa para solihin. Urang lamun geus datang ka dinya bakal ngeunaheun karasana ku urang gerege puasa. Tah, siapkeun ti kuari jang dapur abeh ulah kaganggu urang. Mana kade panggil ku orang pemajikan. Lamun orang mama, mama, mama sini. Sini, sini, sini duduk sini. Lamun orang lembur mah nyai kade nyai. Diuk di dieu. Eh naon aki? Nyai jeung aki. Ya dek bulan puasa kakak hayang tentrem ibadah tah ieu mah urusan dapur, pakaian budak didinya kabeh tah geus disadiakeun 50 jutanya. Tah. Cak pemajikan mudah-mudahan bulan jadi Ramadan kabeh caknya. Kada ada 50 juta waktu tah 20 juta geus ulah ngagagu-ngagu besi kakak mah itikaf teh, besi kakak mah maca Quran teh, besi kakak mah kumaha kakak bae tah geus disadiakeun ulah aya naon-naon heuh atuh kak kan ngeunah. Tah atawa 10 juta tah kayak gampang kurang mah aya kongkorong keneh jual habek. Tak eta kan ngeunaheun. Kitulah para solihin baheula. Abeh tentrem tenang di jero bulan puasa teh kumaha dirina ka Allah. Ulah aya kegiatan naon di jero bulan puasa teh hiji bae ka Allah. Mentak Syekh Junaid dipagahan ulah kanyahoan puasa, sanajan maneh puasa ulah kanyahoan puasa ka Allah bae. Anu nitah puasa Allah, anu neuk ngaganjar Allah, nu rek narima Allah ngaganjar ka Allah. Maneh puasa ulah kena kanyahoan bahwa maneh puasa sok. Hayo laksanakeun. Nyana puasa di luar bulan Ramadan, sanggeusna puasa terus kedatangan tamu. Lamun nyana teu nginum bakal kanyahoan puasa. Supaya ulah kanyahoan puasa nginum. Puasa wali mah kos kitu. Lamun eueuh tamu poe eta atawa aya tamu ge lah nu kira-kira ngan sakur sakudak sakedeng sautak saeutik sautik nu nyana moal nyangkeun bahwa nyana puasa atuh teu buka. Kira-kira bakal kebel nyana diuk di dinya mun henteu milu dahar bakal kanyahoan puasa dahar. Teu kanyahoan sababaraha taun ge Ki Junaidil Baghdadi teh puasa atawa henteu na ku jelema-jelema teu kanyahoan. Urang mah pan lain urang mah. Datang tamu, dar dar. Ayo Mang Haji tidak lagi puasa saya. Aduh, sedikit lagi ini, aduh. Namatin dah bangsa 20 hari lagi. Bom habab jelema kos kitu ieu. Ye, tawa lain urang gajaran kos kitu teh. Ieu keur carita ka jero ieu mah. Urang mah hese kos kitu teh hayang kanyahoan bae ku batur. Mantak ieu aing sih didengekeun we mah encan aya nu ngalem-ngalemnya. Aing ieu geus puasa bae encan aya nu kadenge bu haji anu mah puasa bae. Sia namu kadinya mah hararese sebab puasa tah hayang kadenge kos kitu tah ngeunaheun sadakana jantung tarariis. Ieu mah henteu bae tah eta urang kos kitu sumah. Hese batin mah hiji bae ibadahna ka Allah nu bakal narimana Allah nu bakal ngaganjarna Allah ulah ditolelir manusia mah sabodokeun manusia. Mun urang bisa bari muasyarah hege ulah kanyahoan ku jelema. Mun teu bisa muasyarah urang nyepi sorangan bae. Lamun nyepi sorangan bae masih keneh diudag-udag keneh bae bari urang can bisa hate urang teh murang indit ka mana ka leuweung urang indit ka gunung nyalametkeun ieu ibadah ka Allah doang. Padahal mah Allah nama eta-eta keneh di gunung eta di leuweung eta di kota eta. Cuman ieu hayang embung kanyahoan ibadah urang cukup ka Allah doang. Eta lah nu hese. Mulai Ki Junaidil Baghdadi nelusuri ternyata horenganan ulah keluar ti parentah Allah disimpulkeunlah dina kitab Ki Junaid kula boga guru dua nu hiji puasa bae nu hiji mah dahar bae. Ketika diteliti nu puasa bae hayang usul ilallah ngabersihkeun diri melalui puasa lantaran Kangjeng nyarita laparkeun beuteung hauskeun hate leuleuskeun awak niscaya maneh bakal deuleu ka zat Allah hate maneh. Puasa guru kula nu hiji nu hiji dahar bae caknya na ulah sok nyeun ibadah dahar diparentah asalkeun ka Gusti Allah keun daripada urang puasa kemudian jijieunnan ibadah tanpa diparentah ku Allah engke urang boga rasa aing mah hebat jasa padahal lain diparentah ku Allah asa diparentah ku Allah cilaka sia moal wujud moal wusul ilallah nya nama dahar bae ka dituna. Artina dahar ge iraha dibutuhkeun dahar iraha dibutuhkeun nginum eta lah nu diparentah ku Allah. Ketika orang lapar dahar cak Allah kulu wala tusrifu. Ketika orang haus israbu wala tusrifu. Ketika orang tuduh sare eta lah sesuai jeung perintah Allah asal urangna asa diparentah ku Allah. Usul dua nana ilallah. Tinggal urang bae deuk milih nu mana. Ndek puasa bae mangga, ndek dahar bae mangga asana urang memilih nu dahar bae. Tungtung nama atau beteng jebak gusul mah henteu. Nah, puasa awam sakadar teu dahar teu nginum teu jima, raga mah teu milu puasa. Puasa khusus teu dahar teu nginum teu jima, raga milu puasa. Puasa solihin, puasa khususul khusus, golbu teu sadetik-detik acan poho ka Allah. Ieu mah puasa para anbiya. Di samping teu dahar teu nginum teu jima, raga milu puasa, ceuli mata ceuli irung kabeh milu puasa, golbu teu dipohokeun ka Allah barang sadetik ge eueuh pohona ka Allah. Lamun poho ka Allah ceurik nya nama jeung ceurikeun poho ka Allah, jeung ceurikan poho ka Allah. Masya Allah kan. Kitulah tahapan-tahapan jelema berpuasa ka Allah. Tinggal urang di jero bulan Ramadan wayahna di samping teu dahar teu nginum teu jima, raga urang pilukeun puasa. Tipi ku urang ulah pati disetel teuing. HP ulah pati diumbar teuing. Ubral obro aya nu teu mangpaat, maksudna teu mangpaat, aya mangpaat mah pek bae, mangpaat keagamaan rohani urang. Kitu keneh urang ubral obrol aya teu mangpaat mah ulah. Dula deuleu urang sing hade. Ieu mah lain, makin bulan puasa makin menjadi-jadi. Asal jam 5 bae weuh. Iyalah. Neangan burit, caknya nama burit di teangan datang meureun. Padahal mah teu di teangannya datang bae. Geus mending di imah urang maca Quran. Tahun kamari mah urang ngan bisa namatkeun sakali, coba tahun ieu mah hayang 3 kali lah, berarti 10 poe sakali, 22 kali 30, 3 kali. Ge kurang diplot. Ah, eta ge saetik teuing lamun nyaritakeun para wali Allah mah berang sakali peuting sakali tamat Quran teh. Berarti lamun 30 poe teh 60 kali tamat, mantep jasa. Urang bisa dongeng na doang. Kuari ge Qur'anna di mana karanya? Encan kanyahoan di Quran ya. Leungit Quran, Masya Allah kari. Itulah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Jadi aya kitu puasa instruksi tadi, ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumusiyam, etalah bag-baganana fikih, aya urusanana hikmah, wa antasumu khairul lakum in kuntum ta'lamun. Iyalah dipake ku ahli-ahli thariqah, ahli-ahli tasawuf di luar bulan Ramadan ge. Mun mane nyaho horeng puasa teh istimewa, sebab naon? Ngabersihan galbu, nyucikeun rohani sehingga urang bisa neuleuh ka Gusti Allah. Hikmahna nu paling istimewa, la'allakum tattaqun, berarti urang kapanggih jeung jati diri urang, yakni urang bisa mengabdikan diri sebagai hamba anu sejati ku ayana puasa. Mudah-mudahan urang kabehan dibere kuat, dibere tabah, dibere ngeunaheun puasana. Tinggal tanggal 1 na iraha, Kiai? Alhamdulillah, anu ngitung saantero dararatang, ngitung-ngitung melalui hisab qot'i, termasuk epimeris, termasuk hitungan jenis ialah loba. Ternyata ku kula geus ditelaah, akur kabeh jeung perhitungan kula. Alhamdulillah, tina sekian anu ngitung ieu hasilna tahun ieu insyaallah urang puasa bakal bareng, sebab derajatna gede na luar biasa. Hadhil harakah li amalil hisab li ma'rifati awal syahri Ramadan sana 1436 Hijriah, hasilna luar biasa. Aya nu ngiriman 5 di Jawa hiji, kemudian di daerah urang dan ti kulon. Nah, ieu ngakurkeun hisab akur kabeh. Jadi keterangan geus teu kudu dicaritakeun, sebab ieu mah gede jasa darajah nu akur kabeh ieu mah. Jadi darajahna ieu malam Kemis 10 derajat 30 dakika. Masya Allah. Mentak ieu mah geus bisa kadeuleu langsung ku urang kieu bae geus. Urang nulukeun ka kulon bae geus bae teu kadeuleu ge tuh bulan geus kitu bae geus pokokna. Jadi lamun dicaritakeun panjang, sebab ieu akur kabeh hitungan-hitungan nya. Itu Selasa legi 16 Juni 2015 pukul 20.41 kabeh lamun dicaritakeun timimiti Rabu, kemudian Kamis. Nah, ieu mah geus bae malam Kamis deuleu ka kulon 10 darjat 33 dakika. Jadi luhur bulan jeung gede. Insyaallah lamun lamun cek ahli, mun cek ahli falak, cek guru kula di Cipanas itu papih gitu kene Kubang, lamun urang ngitung 10 derajat menang 10 derajat eta bakal 10 tahun bakal bareng bae puasa lamun teu aya macem-macem. Lamun teu aya unsur-unsur ti nagara, surah guru geus kadege bae. Papih Cipanas, Kiai Kubang Izudin, lamun urang Abah di dieu, lamun urang Nakuim menang 10 derajat, engke ka ditu selama 10 tahun kurang lebih bakal akur bae. Ramadan teh Sawal naon kan satu Ramadan jeung lebaran bakal akur bae lamun eueuh unsur-unsur. Geus coba ge urang cirikeun. Teu batak geus gaji palak teh geus mun dicaritakeun segala rupana rame. Di samping rame indah, di samping indah ka dituna bisa jadi dukun. Ieu palak ieu kos kitu tah. Geus urang geus ka dituna mah leuwih jauh lama geus teu kudu dicaritakeun mah lantaran gede jasa ieu mah bulan. Nge lamun aya anu lembu puasa perbo ieu tetep encan sebab ijtima'na malam. Kemudian lamun aya nu puasa poe Jumat atau tambah derajatna ka ditu bisa lain 10 derajat, bisa sabaraha derajat tah mah. Kumaha nyana bae geus tah. Nah, tinggal lebarana, lebarana urang Jumat. Jumat 4 derajat leuwih. Jadi urang puasa poe Kemis, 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 Jumat, Sabtu, Minggu, Minggu, Senin, Salasa, Rebo, Rebo, Kemis, Jumat lebaran. Berarti urang puasa sabaraha poe? 29 poe. Lamun urang nyaritakeun tentang falak kelas nasional Indonesia atau kelas internasional nu dicekelan ku negara ru'yat tapi berpatokan hisab. Selalu kitu bae. Nu dicekelan ru'yat nu jadi patokan hisab, moal bisa ru'yat tanpa hisab. Lamun urang nyaritakeun tentang hisab Baghdad, di Baghdad nu jadi patokan tetap hisab bae kajen ku kumaha ge. Sebab naon? Sebab ru'yat hese. Hanya orang-orang tertentu keputusan negara tetap ru'yat tetapi tetap nu main hisab. Iyalah Baghdad. Seluruh kitab-kitab lamun ku urang dicaritakeun komo aya nama aya falak temporer. Ieu teh di deuleu tetap kudu hisab bae. Negara memutuskan ru'yat sebab sumu li ru'yati wa abtilu ru'yati, tetapi tetap nu kudu ngadukung di luhurna adalah hisab. Teu bisa teterlengan ru'yat. Haju kuari kurang ru'yat di Indonesia dibayar. Nu tadi kudunda kudu syahadah hisbah. Ulah aya bayaran-bayaran. Geus urang kuari mah geus husnuzon, mana bae ge silahkeun, nu penting mah boga patokan jeung nyaho tanggal hijina iraha. Kula mah teu ngajak ngan sakadar nyaritakeun ilmu kebenaran. Loba ti Jawa Timur ngirimkeun, ti Jawa Tengah ngirimkeun, ti Banten ge aya ngirim, ti daerah urang ge aya ngirimkeun. Alhamdulillah simpatisanna para ulama Jawa Timur, Jawa Tengah terhadap di dieu sehingga nyana hayang babarengan make Sulamun Nairen sakadar nyaritakeun hasil Sulamun Nairen Jawa Timur, Jawa Tengah, Banten termasuk kula jeung aya babaraha murid kula nu ngitung sarua 10 derajat. Nah gitulah ieu mah sakadar nyaritakeun. Ah kula mah cenah neuk nungguan pamarentah mangga eueuh masalah sakadar nyaritakeun jeung teu kudu nanya kiai deuk kira puasana babatok sia meureun. Aing mah neuk poe Kemis. Tah kos kitu. Jadi lamun deuk poe Kemis make hisab teu ngajak ngan nyaritakeun keistimewaan ulama kabeh menang Kiai Mansur Jakarta Jembatan 5. Nah iyalah ulama urang nu kudu diakui ku urang jeung nu kudu dihudangkeun di tulangna ku urang sebab lain sakadar sakitu nyana guguru ti Abdul Hamid, nyana guguru ti Ulugbek, nyana guguru ti urang Spanyol diakui dunia internasional. Ulah haju tidak usah dipakai kelemahanana naon heula. Ulah sok haju ulah teu make karang heula pelebah mana ngarang heula. Lamun teu make pelebah mana ieu kasalahanana ajukeunlah ke ahli-ahli palak sebab lain kula, kula mah sakadar nyaritakeun teu bisa kula mah. Di Jawa Timur aya jago palak nu make sulam, di Jawa Tengah jago palak nu make sulam, di urang Cianjur Sukabumi nu jago palak make sulam. aya selentingan ulah dipake sulam, mangga bae itu make, deuk make naon silakan. Ngan kula masih keneh make sulam Munairin jeung para ulama-ulama salafus solihin anu masih mempertahankan ulama Indonesia. Ieu ulama Indonesia ge diaku dunia. Geus lamun dicaritakeun tentang tukilan-tukilanana, insya Allah kula ge boga, ngan moal besi pajar ego. Tukilan Habib Usman ti abah kula ambalaya sakieu, barang dibacaan hebat jasa. Tukilan Kiai Mansurna sakieu ti ditu ti guru kula. Mun Habib Usman ti abah, lamun ieu mah ieu ti guru sakieu, dibacaan oh hebat. Geus ieu mah jangan ngayakinkeun bahwa menurut hisab qoti sulam Munairin 10 derajat malam Kemis. Kula dek puasa poe Kemis, lebaran poe Jumat. Sakitu bae temen guys. Tuh loba jasa. Tah ieu mah nomor kahiji ala kadar dicaritakeun tentang puasa besi poho doang, padahal mah geus nyaraho. Nomor kaduana nu penting nama tanggal 1 Ramadan. Alhamdulillah geus dicaritakeun poe Kemis, bahkan lebarana poe Jumat, urang puasa 29 hari. Kemudian selanjutnya salila urang ngaji kula mah sompral jeung sogol, tapi eueuh maksudna naon, iwal tinurutan guru-guru urang Tuan Syekh lamun keur nyarita aya kasogolan abah kula aya naon maksudna ngeremukeun hate endek dirapihan deui hate. Kabeneran kasinggung nyanana bener-bener nutup hate. Salila ieu alhamdulillah eueuh nu kasinggung aya ge 1 2 3 4 5 6 7 8. Aya nu ngomong kieu, aing mah moal ka ngaji ka Cilongok cek nyana teh. Ditanya ku batu, emang kunaon? Nyana mah nyinggungan bae, Bang, sedengkeun aing make duit, Bang. Aing mah panjieun perumahan make bank, aing moal waka ka Cilongok satungtung aing make duit bank. Haji bebeja ka kula atuh saha nu ngundang deui ge aing mah henteu. Nitah henteu ngundang henteu jeung aing mah teu perlu ka sia. Sia atuh perlu ngadengekeun aing los teu perlu atuh oh masalah ke di akhirat ge masing-masing bae. Aing aing ka sorga atuh sia-sia. Ah cenah cuma sok aju mantep sok aju yakin ka sorga atuh aing teu yakin ka sorga mah kumaha ngajakna. Aing teh yakin jasa bakal ka sorga. Boh cenah sok amat. Aing di hareupeun sia mah aing sok-sok. Mun di hareupeun Allah aing teu. Ieu mah keur carita kasogolan kula eueuh masalah eueuh nu dituju hiji-hiji jelema ngan sakadar yu urang babarengan mengenal Allah melalui syariat, mengenal Allah melalui thariqah, kadaanan urang mengenal Allah datang ka hakikatna. Salila satahun dina pengajian tentu kasogolan kula karasa. Nah iyalah hampurakeun kula jeung kula insyaallah ngahampura. Kahiji nomor kaduana besi aya kasalahan-kasalahan naon kula hampura jeung jamaah kabeh teu kudu minta hampura ku kula geus dihampura. Berarti tingkah ucap jeung pagawean besi aya salah kula jeung bapak-bapak ibu-ibu kabehan ulah aya nanaon urang silih hampurakeun. Urang kuari babarengan mudah-mudahan ke di akhirat ge babarengan deui. Kemudian urang kitu menghadapi bulan suci Ramadan urang babarengan puasa selalu inget ke Allah Subhanahu wa ta'ala, hampura segala rupa kerabat-kerabat nu aya di pondok pesantren boh kula sakeluarga kitu keneh sae kaya aya nu aya di pondok pesantren adik-adik kula kabeh ulah aya naon-naon nya. Jadi urang kuari terakhir pengajian untuk di tahun ieu, mudah-mudahan ke urang kapanggih deui di bulan Syawal, kabeneran aya haul abah nu kebeneran aya waktu dina haul abah urang lebaran poe Jumat. Jumat Kemudian Sabtu urang nyawalan, Sabtu, Minggu, Senin, Selasa, Rebo, Kemis, Jumat, Sabtu tah urang malam Minggu. Urang malam Minggu malam 9. Jadi Jumat, Jumat, Sabtu, Minggu malam 10 berarti malam Sabtu, berarti malam Sabtu tah eta malam Sabtu malam 9 urang haul Abah. Lamun nu aya waktu keur teu ka mamana urang babarengan zikir, anu aya waktu, anu teu aya waktu oh masalah tah sakitu bae nya. Urang silih hampurakeun zahiron wa batinan, urang babarengan puasa.